beuteung bae ya. Tapi dar. Makolot enak ya. Huh. Bosan aing dah jeung sate deui sate deui. Jadi beuteung wae ya. Asana dar jeung lodeh anak awi mah ngeunah meureun ieu ya. Nyiran anak awi lah aing lah. Bosan jadah jeung sate deui sate deui. Jadi beuteung wae ya ya lah. Ieu mah kolot golok di mana dia? Oh, iya iya. Lah, anak awi heula lah. Kong, Weh, itu nak kemana? Mau golok gitu? Lomba kolot bae. Iya aing kuliah dek nyaran anak awi lah. Dan bosnya di mah sate di sate deui. Atuh gagah kong dar ding sate emang unggal poe. Lah, mul. Sarua bae. Beuteung bae nu ngebrak bak nu aya ieu hari sate di sate deui. Bosan aing lah. Pira kunaon kong daring sate beuteung ngabrak bak keneh bae. Henteu pira ku tenan, Pul. Beuteung aing mah lain beuteung kota pan, beuteung lembur. Beuteung lembur. Ha. Oh sih, bener adanya nama. Hasil kapan tuh? Nah, menang karep ya lumpangan. Oh, atuh. Oh, nya. Oh. Oh. Bang, dahar bang. Ha, Sar. Aisyah dahar tinggal kitu. Padahal mah ku aing ngariab-riab banget. Sakti ayana be bang. Coba aing nempo, Sar. Si dahar jeung kos kieu sana ku camual camuil amat. Coba aing ngasaan. Wih. Jauh ku pelem-pelem teuing, Sar. Lah sia babang camual camuil kampung aing dicoklot. Nyaho sia. Ngomong be hayang. Oh, Sar, aing ngasaan saeutik mah. Aing bosen pan di mah aing mah dahar jeung sate di sate deui. Berak bek be beuteung aing ieu lah. Ai sia ka mana kitu mau golok kos kitu? Aing. Iya Sar ya aing ka anak awi lah bosen dahar jeung sate di sate deui aing. Oh tuh di tukang ini mah aing loba ge. Benar. Heeh. Olah aing nyarengan tuh. Terus sia dahar aing aing jeung nu ngeunah di mah aing sate lah. Waduh. Kira ka ditu sia lah. Oh. Mana ieu manuk areueuh. Ya, di nasi babang bener gitu nya loba sate. Oh, mana? Urang diangkat yuk. Yuk. Nah. Iya ya. Indungna anak awi mah ya. Beneran lah. Bener jaya ngomong si Sari jaya. Si babang kunaon eta giginya? Woi. Wih, gerai doang. Saya tahu ngepak gerai. Woi, siapa? Naon di dinya? Iya aing panggil. Pengorehan anak awi. Ya beuki ka anak awi mah, teraja be hiriban. Nan pejet aing pejet STG pang. Sia mah. Kabina-bina amat. Aisyah, keur naon tuh pang? Di handapeun kolong awi kos kieu. Mas neangan manuk be. Sia mah nyaran manuk di kolong awi. Pang, pang. Geus sia mending dibeal. Bantuan aing nyaran anak awi lah. Oh, geus lah. Oke lah. Coba pangkorehan ke ieu tah. Widih, men, mukna. Anyar ya, rapi. Anyar lah. Baru dicukur kemarin ya. Wing rai. Ya lu, ini kiri kiri boleh. Kanan coba. Wih, rapi ancet mah ya. Siang biasa ngeledek doang. Ngeledek mah. Bagus. Bagus gimana? Meng, aing ngemeng-ngemeng hayang kos kieu tah. Tapi cukuranna. Ah, sia ieu ngaledekan aing bae ongko eta. Hayang cukur kos aing. Aing mah hayang eta sih. Hayang naon tuh? Aing tepak sia. Ai sia. Hoi, men, hoi. Hoi, kenaan duan bae, duang peler, ampun. Ya duan bae ngaropin teu di dieu. Hei, ampun aing mah. Aing mah ngopi pul. Aing naon tuh? Di putanya garebekan bae tadi. Lapar, hayang dahar ini. Oh, macam-macam hayang dahar nya. Oh, sini mah cebon naon di. Kita kan men. Bapak men tuh bapak kok lah tuh. Ampun nya. Pot, sia hayang dahar mah di masih bangkong tadi, lebah sate di dapurna. Bener sih ya? Oh, kita mah. Ayo, ah, Pot, sia lapar kan? Oh. Mending sikat bae kemarin, ayo. Udah, antar tuh. Ayo, ayo, jangan ya. Mantap jeung sate mah orang. Woi. Alhamdulillah. Sampai anak sate aing. Oh, benar. Iya, si Babang ke mana sama aing balik beras deui. Oh, aing geus teu kuat ya sate. Kemana meureun? Aneh. Nah, kebenaran Sari jeung dia. Oh ya ramai jadi. Sari jeung dia keron di dia. Nangguan si Babang ieu di bare sate. Sate. Heeh. Kebenaran ya. Sate deh. Geus ngiredik di dia. Wari si Babang ka mana? Emang tadi mau ngomong mana anak awi cenah. Tah eta nasina di kamar. Oh iya, tar itu kamar. Jadi main deui ke si Babang. Oh. Bang buka aja tuh. Oh iya, kenalannya. Siap. Hei. Dah, sia kenalan. Hei. Ngarumpul bae ya. Ih, rame atuh ya. Si rame-rame kieu, aya layanan tuh. Ye, tenang siap buka sate. Teka dulu tuh. Jajo si Sari geus malik beras kieu. Nah, sate. Oh, cah hayang sararate. Alah. Oh, kadang tuh hayang nyokotin heula. Ah, kapal-kapal. Sate mantap ya. Kebeneran tuh si Babang. Bang, bener Bang. Oh, dak ya, katana ya. Nah. Mana Bang? Ya. Ya. Dak, siang segera karumpul, lah. Sep, Bun. Yo, geura. Geura teh geura ka. Nah, hoi, lapar gitu aing. Sabar. Kayaknya kabagian kabehan. Nah, hoi itu tuh. Kuat tuh. Astagfirullah. Wing dah. Bang, mana ieu satena? Cenah siap buka sate. Nah, Sate. Pan cek aing geus ngomong sate, sate tembang-tembangna moal aing ngala anak awi. Pakolot doang. Wing ai. Pakolot. Wing dah. Tujuh moal dibawa ieu sate. Bung. Ih, siapa? Ah. Ih, ieu budak. Oh, hayang sate, hayang dibere sate sok lalawora teh ya. Aing mau teh deui ku aing lah.